Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng Ibu dina pangajaran basa Sunda. Materi ayeuna nyaeta materi nu kaopat dina semester kahiji nyaeta ngeunaan drama basa Sunda. Saacan kana inti tina pangajaran drama, di dieu aya tujuan pangajaran drama. Sanggeus kagiatan pangajaran drama rengse, hidup dipiharap bisa ngaregepkeun drama pikeun maham eusina, nyebutkeun eusi teks drama, nyebutkeun adegan teks drama, nataan unsur-unsur basa dina teks drama, metakeun atawa ngaragakeun teks drama, jeung nyusun teks drama luyu jeung kaedah-kaedahna. Ayo urang kawitan kana pangajaran drama. Istilah drama asalna tina kecap dramoi, tina bahasa Yunani, anu hartina niru atawa niron-niron. Nurutkeun Kamus LBSS, drama teh nyaeta carita sandiwara nu matak sedih jeung carita nu matak kukurayeun jeung matak pikasedeuyeun. Jadi bisa ditindekeun yen drama teh nyaeta karya sastra dina wangun paguneman atawa dialog di antara para palakuna, kalawan dibarengan ku katerangan-katerangan sejena nu dibutuhkeun pikeun kaperluan pintonan atawa pagelaran. Disawang tina ulikan sastra mah, drama kaasup kana sastra lakon. Kunaon kitu? Sabab karangan drama teh ngebrehkeun paripolah palaku. Nyaeta palaku teh sina langsung meta, boh lahirna, boh batina, sarta dina maguneman jeung palaku lianna atawa sina ngomong ka dirina sorangan. Karangan drama bisa dipasing-pasing nurutkeun sababaraha dasar. Di antarana drama dumasar kana wangun karanganna. Aya drama wangun lancaran jeung drama wangun ugeran.
Sacara lahiriah dina wujud karangan drama aya hal-hal anu geus maranti. Kayaning ieu dihandap. Nu kahiji, pertelaan palaku. Ieu bagian teh anu ngaberendelkeun ngaran jeung katerangan ngeunaan palaku. Sok sanajan aya oge drama anu henteu make pertelaan para palakuna. Nu kadua, babak jeung adegan. Ieu bagian anu ngabagi-bagi karangan drama. Dina hiji babak dilalakonkeun kajadian di hiji tempat dina saruntuyan waktu. Unggal babak dibagi jadi sababaraha adegan. Nurutkeun robahna kajadian ku datang atawa inditna palaku. Nu katilu, candraan dina awal babak. Ieu bagian nerangkeun kahayaan latar, suasana, palaku, kajadian, jeung nu liana. Biasana teh ukur saperluna pisan, henteu mangrupa gambaran anu wincik. Nu kaopat, paguneman. Paguneman nyaeta kalimah langsung para palaku anu silih tempas. Mimiti ditulis ngaran palaku di tema ku titik 2. Didinya ditulis omongan eta palaku. Kegedena tina karangan drama mah aya paguneman. Tegesna paguneman teh mangrupa lulugu tina karangan drama. Nu kalima, prolog jeung epilog. Loba drama anu henteu make prolog jeung epilog. Prolog teh ditulis dina awal drama, jadi manggala sastra dieusi ku katerangan atawa pamanggih pangarang ngeunaan lalakon anu baris disuguhkeun. Beunang dibandingkeun jeung Raja Pamuka dina carita pantun. Ari epilog ditulis dina panutup drama, dieusi ku kacindekan lalakon jeung nasehat pangarang. Beunang dibandingkeun jeung Raja Pamungkas atawa panutup dina carita pantun. Tata krama mintonkeun drama. Nu sidik dina pagelaran drama atawa teater teh dirojong ku sawatara unsur. Di antarana pamaen, sutradara, produser, panata musik, panata panggung, panata kostum, panata lampu, panata rias, jeung seksi-seksi kapanitiaan sejena. Lamun urang rek ngagarap pintonan teater di sakola, sakurang-kurangna kudu nataharkeun hal-hal ieu dihandap. Nu kahiji, otomatis kudu aya susunan kapanitiaan. Nu kadua, nangtukeun para pamain, sutradara, jeung jadwal latihan. Nu katilu, unggal pamain kudu latihan vokal. Lantaran aktor teater mah vokalna kudu ngoncrang nya jeung bentes. Nu kaopat, unggal pamain kudu latihan ngolah paroman atawa mimik jeung rengkak atawa ekspresi tubuh. Dina prungna pagelaran, urang kudu kompak tur tartib. Ayeuna urang teruskeun deui tina pangajaran drama aya pangjembar basa. Di dieu aya pedaran ngeunaan monolog. Monolog nyaeta asalna tina bahasa Yunani monos nu hartina sorangan atawa single. Diembohan kecap logos nu hartina omongan atawa paguneman. Nilik kana harti kitu bisa dicindekeun yen monolog teh pintonan teater atawa paguneman atawa mintonkeunana ku sorangan saurang palaku. Tapi dina mintonkeunana najan sorangan, pamain monolog teh tetep kudu kukuh kana padika-padika ngaragakeun drama atawa dramaturgi. Hartina aktor monolog kudu mibanda vokal atawa sora, rigi, jeung rengkak atawa peta sakumaha aktor dina drama. Mun sabah kitu mah lantaran monolog mah kaasup kana pintonan teater verbal. Nyaeta teater anu ngandelkeun kekecapan atawa kalimah
minangka media utama anu eusina leunjeuran lalakon atawa carita dina wangun naskah atawa skenario. Sabalikna, teater nonverbal hartina teater anu teu make naskah atawa skenario minangka media ekspresina. Teater nonverbal mah pintonana ngandelkeun gerak, ibing, lagu, musik, jeung sajabana. Dina kamekaran seni jeung sastra Sunda, pintonan monolog teh kahitung perkara anyar. Sanajan ari cikalna pintonan drama mah tiba heula ge urang Sunda teh geus wanoh kana longser jeung sandiwara. Bedana monolog mah nulad kana padika dramaturgi bangsa deungeun, kudu aya naskah atawa skenariona. Dina drama modern mah apa naskah teh jadi acuan anu utama. Dina pangjembar basa aya tambihan ngeunaan kalimah langsung jeung teu langsung. Drama teh diwangun ku paguneman. Ari paguneman diwangun ku kalimah langsung anu diomongkeun ku hiji palaku ka palaku liana tawa silih tempas. Ku kituna dina bagian ieu dipedar perkara kalimah langsung. Ari kalimah langsung biasana papasanganna jeung kalimah teu langsung. Kalimah langsung nyaeta kalimah anu nuduhkeun ucapan langsung. Biasana mangrupa cutatan anu diwatesan ku lentong atawa tanda baca. Nah, sedengkeun ari kalimah teu langsung nyaeta kalimah anu nuduhkeun ucapan teu langsung. Biasana tanpa nyutat deui kecap-kecap panyaturna, tapi diganti ku ungkara anu tangtu. Kalimah langsung. Di dieu aya sawatara cara nuliskeun kalimah langsung, nyaeta pikeun misahkeun cutatan langsung tina bagian sejen dina kalimah ditandaan ku tanda baca koma. 2. Pikeun pananda cutatan langsung digunakeun kekenteng anu ngahapit cutatan langsung. Duanana ditulis satahap luhureun jajaran. Nu katilu, tanda baca pananda tungtung kalimah saperti titik, tanda tanya, jeung tanda panyeluk ditulis jeroen kekenteng. Upama ada kalimah teh rengse dina bagian cutatan langsung. Jadi, ulah aya titik di satu tasna kekenteng. Contona, manehna nyarita, isukan mah urang rek indit ka Tasik. Manehna nanya, saha anu rek indit ka Tasik teh? Isukan mah urang rek indit ka Tasik, ceuk manehna. Upama cutatan langsung teh ayana hareupeun bagian anu nerangkeun palaku jeung pagaweanana, eta cutatan langsung teh ditungtungan ku tanda koma. Nah, aksara kahiji dina awal kalimah cutatan langsung ngagunakeun aksara gede, nulisna dihijikeun jeung kekenteng jadi ulah make antara. Di dieu aya contoh kalimah teu langsung. Burani nitah meresan buku dina lomari ka budakna. Manehna nyarita yen isukan mah moal asup ka sakola. Kalimah langsung teh bisa dirobah jadi kalimah teu langsung. Kitu deui sabalikna, kalimah teu langsung bisa dirobah jadi kalimah langsung.